Fearless. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu, di mana wae ayana tebang dangu deunya sareng aki. Tangtosna di acara anu sami nyaeta dongeng Sunda di kanal YouTube Tepas Sunda. Urang ngareuyeuh deui neraskeun hanca dongeng anu judulna Satria Langlang Jagat. Ya dongeng rekan wadang hati Bandung ayeuna atas dugi bagian anu ka-50 genep. Kumaha terasan iya carios teh urang Bandungan wae sasarengan sakedap deui. Iya carios teh terasan tina dongeng anu judulna Kiamat di Pajajaran. Oge terasan tina dongeng anu judulna Gandrung Sukma Sanjaya kaitu nama Jawara Pedang Dewa sarta mimitina nyaeta Jawara Gunung Galunggung. Sadaya dongeng anu disebatkeun bieu ku aki sadayana tos tamat dipedar di kanal YouTube Tepas Sundanya di dieu kantun di korehan wae anu palaing ngabandungan atuh napi ngadangukeun kantun korehan dina playlist atuh napi dina video mangga nya. Mugi-mugi sadayana para mitra, para mancomania, para pemirtub di mana wae ayana tetep dipaparinan kasehatan lahir sinarang batin, oge dilancarkeun rezekina dijembarkeun manahna sarta ditebihkeun segala rupi balaina. Amin ya rabbal alamin. Kangen nemian pisan manco, nemian pisan ngadangukeun mangga ulah asa-asanya kantun di subscribe wae, ditoel palebah tombol loncengna supados aya notifikasi. Upami yakin raskeun hanca dongeng anu palay sasireun sabanjireun maparinan kadeudeuh hatenapi nyawernya. Mangga tiasa diklik tina gambar tombol eceng anu seratana terima kasih nya. Dihandapkeun ieu video di scroll ka palih katuhu tina jajaran playlistnya download oge suka tidak suka. Hatur nuhun ka sadayana parantos subscribe, like, komen oge nyawer sarta nge-share sadaya dongeng aki. Urang keur aya di dongengna parsama kawitanana sor bajigurna sareng sepancauna mangga kaparayun sadayana prung ah. Kuring ayeuna teh keur aya dina bahaya. Kuring keur nyang hareupan saurang musuh jago pedang anu ngaranna Teh Ekayana. Lanceuk kuring jeung kabogohna anu ngaranna Sedayu tiwas di leungeun Ekayana. Manehna teh ayeuna teh keur ngudag-ngudag kuring pikeun nandasa kuring. Tadi sawaktu anjeun datang ti tukang, kuring teh nyangka anjeun Teh Ekayana. Jadi we kuring teh langsung narajang. Hampuranya cekirana ka Sanjaya. Oh, jadi anjeun teh rek ditandasa ku jalma anu ngaranna Ekayana. Nya, kuring geus nyobaan ngalawan, tapi kuring teh eleh sigana mah. Sanjaya seuri tuluy pok nyarita. Nya lamun anjeun teh eleh mah atuh pamohalan meureun anjeun lumpat tepi ka dieu. Kirana rek nyarita deui tapi hatena ham-ham antukna mah kirana teh ukur ngarahu. Tuluy narik napas panjang sarta ngangkat tak-takna. Kirana diuk dina batu saluhur cangkengna, leungeuna masih nyakelan pedang.
Panona ngareretan ka Sanjaya, tuluy neuteup ka arah laut, katempo panon poe anu geus rek surup ditungtung sagara. Sanggeusna cicing sababaraha kedapan, kirana kadenge nyarita deui. Ari ngaran anjeun teh saha? Tanya kirana ka Sanjaya bari ngareret ka arah jawara pedang dewa. Sikap anjeun ayeuna mah someah ka kuring. Kuring curiga bawa-bawa wayah aya maksud anu sejen nya disatukangeun ka someahan anjeun. Walon Sanjaya bari mesem. Ah, kuring mah ukur hayang nyaho we saha anjeun anu sabenerna. Cekirana deui. Ngaran kuring mah Sanjaya. Kabeneran bae kuring teh ieu teh teu apal kana hartina camara tunggal. Naha eta teh ngaran pusaka, ngaran tempat, ngaran tokoh kolot atawa ngaran kadaharan? Kirana neuteup sakeudeung tuluy ngakikik seuri. Sanjaya jadi rada era. Kuring teh bener-bener teu nyaho kana istilah camara tunggal teh naon. Kuring mah hafal pisan kana camara tunggal teh. Kuring bakal nerangkeun ngeunaan camara tunggal. Asal anjeun daek nulungan kuring. Cekirana, pitulung kawas kumaha heula anu diperlukeun ku anjeun ti kuring? Tanya Sanjaya. Tulung sang hareupan Ekayana. Walon kirana. Sanjaya nyerengeh seuri tuluy pok nyarita. Sabenerna mah kuring teh daek nulungan anjeun pikeun yang hareupan Ekayana. Tapi ku sabab tadi isuk anjeun nyarita yen teu butuh cenah kana pitulung ti kuring. Jadi sigana kuring moal jadi boga niat pikeun nulungan anjeun teh. Lamun anjeun embung nulungan kuring, kuring ge moal nulungan anjeun. Kuring moal nerangkeun ngeunaan camara tunggal. Cekirana bari malik deui ka arah laut pura-pura acuh ka Sanjaya. Sanjaya ukur mesem, manehna ngalengkah ka sagigireun batu anu keur didiukan ku Kirana. Sanjaya oge milu neuteup ka arah laut. Mani endah pisannya pamandangan pas sore di basisir teh. Cek Sanjaya. Heh, kumaha tawaran kuring tadi? Cek Kirana. Kirana rada keuheul sigana mah. Sabab Sanjaya kalahkah nyaritakeun pamandangan. Emangna anjeun teh moal kaduhung kitu ditulungan ku kuring? Kemalah kaduhung kawas tadi isuk. Tanya Sanjaya. Moal, apanan pikeun kasalametan nyawa kuring pribadi? Walon kirana. Pan tadi isuk ge anu dilakukeun ku kuring deh demi nyelamatkeun nyawa anjeun. Tapi lawan kuring keur isuk mah apanan lanceuk kuring sorangan. Kuring yakin lanceuk kuring moal tepi katega nandasaka ka kuring. Ayeuna mah pan lawan kuring teh Ekayana, jalma telenges. Salasa urang dedengkot komplotan jalma-jalma sasab di lengkob halimun. Anu cari cingna dina benteng paguron naga hideung. Kitunya. Hanya atuh heug. Kuring bakal nulungan anjeun. Tapi sebutkeun heula naon ari camara tunggal. Camara tunggal teh ngaran hiji tempat. Ayana di Pasir Canang. Didinya ngan aya hiji tangkal camara anu hirup. Teu aya tatanggalan anu sejen. Batangna teh nelenyeng
lempeng kaluhur di wongkon pasir canang mah sakanyaho kuring ukur aya hiji tangkal camara. Oh, jadi ngaran tempat ari pasir canang teh ayana di belah mana? Kirana rek ngab ngawalon tapi panona kaburu nempo aya sinar hejo anu hari tengah tius tarik mengpeng karah dirina. Eta sinar teh bentukna kawas seseket jamparing. Kirana ukur molohok tersempat pikeun nakis atawa nyingkahan eta sinar. Tapi sanjaya anu aya di sagigireunana, sagerentes hate ngawatak aji sayuti cahaya. Leungeun katuhuna anu meber sarta mancarkeun cahaya warna-warni kawas katumbiri, harita disurungkeun ka arah sinar hejo. Dub, sinar hejo teh ngadadak eureun dua jengkal deui tina sirahna Kirana. Sinar hejo ngadadak ngabalik arah saterusna mangablesat tarik ka arah datangna. Bari jadi ngalobaan nu tadina hiji jadi aya tilu. Wut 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 duar ceger berug. Batang tangkal kalapa ancur paburisat. Kahanca ku tilu sinar ti tilu bagian batangna. Sabab jalma anu ngirimkeun sinar hejo kaburung ngagajleng nyingkahan tenggelan jarak jauhna anu malikan narajang kadirina. Tangkal paburisat bari ngelunkeun haseup hangit bau tutung. Sesa tangkal kalapa di bagian luhurna rag-rag kana kana keusik pasisir. Tuluy buahna paburisat ka ditu ka dieu, sedangkeun tunggulna masih katempo hideung ngelunkeun haseup bau hangit bari jeung katempo masih keneh marong di bagian tungtung tunggul. Eta nu ngaranna Ekayana teh, cek Sanjaya sanggeusna Sanjaya jeung Kirana harita ningali saurang lalaki salto make calana hideung sarta make rompi bulu baruang bodas. Nya, eta Ekayana teh, walon Kirana, anjeun cicing bae di dieu nya. Keun, kuring anu bakal nyamperkeun ka manehna. Ati-ati nya. Maneh nanti jago pedang. Kuring jago lompat malah. Walon Sanjaya sanggeunahna bari terus ngalengkah. Ninggalkeun Kirana ngadeketan ka Ekayana anu harita geus ngajega. Bari leungeuna geus ngalugas pedangna, geus nyakelan pedang dina tak-takna. Ekayana kerung, ningali beungeut asing saurang jajaka nyaeta Sanjaya anu kakarak harita manehna panggih. Kerungna tarang Ekayana anu mibanda kumis ipis oge sarua kasep paromana jadi katempo regeng. Sedengkeun Sanjaya tetep katempo tenang sarta kalem. Eta wanoja teh kabogohan jeun ha? Tanya Ekayana ka Sanjaya anu geus nangtung lima lengkah di hareupeunana. Kirana anu ngadengekeun ucapan Ekayana jadi deg-degan hatena. Leuwih motah deg-deganana sawaktu ngadenge jawaban ti Sanjaya. Nya, manehna teh bebene kuring? Emangna anjeun teh rek naon kitu? Walon Sanjaya. Kuring rek maehan manehna. Ceuk Ekayana rada tegeug. Nya sok bae mangga. Walon Sanjaya deui sangeunahna, saterusna Sanjaya teh ngisi kawas anu ngahaja mere jalan pikeun Ekayana. Kirana bingung nitenan sikapna Sanjaya. Bener-bener edan ieu jalma teh, dititah melaan kalakah ngamanggakeun ka batur pikeun maehan aing. Bener-bener teu eucreug. Ekayana malah mah ngerasa curiga.
manehna teu waka gerak ngadeukeutan ka Kirana. Panona kalakan neuteup seukeut bari nyipit ka Rasanjaya nempokeun rasa ngamusuhna. Heus sok atuh, mangga, ulah asa-asa. Ceuk Sanjaya deui bari leungeunna ngagupay kawas jalma anu ngamanggakeun ka tatamu anu rek liwat. Anjeun teh teu kuciwa atawa teu kaduhung lamun kabogoh anjeun tiwas ditungtung pedang kuring. Jaga kayana, henteu, walon Sanjaya. Nah anjeun teu kaduhung lamun kabogoh anjeun tiwas dina tungtung pedang kuring. Sabab kuring mah yakin anjeun teh moal bisa pikeun ngagerakeun pedang anjeun. Kayana neuteup ka Sanjaya bari seuri sinis. Sanjaya malikeun awakna tuluy ngalengkah ngadeukeutan ka Kirana. Geus deukeut Sanjaya ngaharewos ka Kirana. Ulah nyeri hatenya ku ucapan kuring tadi. Rek teu nyeri hate kumaha atuh? Anjeun kala ngahayukeun manehna pikeunan dasa kuring. Tenang bae, kuring yakin manehna moal bisa ngagerakeun leungeuna. Pedangna moal bisa dipake pikeun ngababad awak anjeun. Sanajan manehna bisa ngagerakeun sukuna pikeun ngadeukeutan ka anjeun. Tempokeun bae sakedeung deui. Bener bae caritaan Sanjaya teh. Ekayana anu hayang ngagerakeun leungeuna ngahuleng. Sabab leungeuna ngadadak hese pikeun digerakeun. Sanajan dua leungeuna teh geus nyekel pedangna sarta diangkat di saluhureun tak-tak katuhuna. Malah mah pikeun ngadongkokeun awakna bae ekayana teh teu bisa. Saeutik ge awakna teu bisa pikeun ditekuk. Pikeun dibengkokeun. Karasa heuras manina taku. Leungeuna karasa kawas anu ngabeku. Urat-uratna kabeh hareuras rarangkang. Saeutik ge ramo-ramona teu bisa pikeun digerahkeun, tetep pageuh nyekelan kana gagang pedang. Setan alas, kunaon leungeun jeung awak aing jadi kaku kawas kayu kieu ye. Teu bisa pikeun digerahkeun saeutik ge. Nah jajaka eta geus notok aliran getih aing kitu di bagian leungeun jeung awak. Tapi tisaprak iraha manehna notok aing. Asa katoel ge acan awak aing atawa leungeun aing teh. Geuntes hatena ekayana bari jeung heran. Kirana oge ngabandungan ekayana bari jeung heran dina jero batina Kirana ngageuntes. Jajaka kasep ieu elmuna bener-bener leuwih edan tibatan jalmana. Aing teu nempo manehna ngagerakeun leungeun nepi ka notok ekayana. Tapi nyaho-nyaho ekayana geus katotok. Teu bisa ngagerakeun leungeun jeung awakna. Sedengkeun Sanjaya mah ukur suraseuri ngabandungan ekayana anu harita kawas patung anu dilalajoan ku jalma. Ti iraha anjeun notok ekayana? Harewos Kirana ka Sanjaya. Tadi sewaktu kuring ngamanggakeun manehna pikeun ngaliwat. Walon Sanjaya. Bener-bener edan elmuna. Manehna bisa notok lawan ngan saukur kugupayan leungeun ti jarak 5 lengkah. Bisa ngirimkeun tenaga jero nepi ka notok awak jeung leungeun batur. Murid saha manehna anu sabenerna nya? Ekayana harita hayang ngabebaskeun dirina tina pangaruh totokana Sanjaya. Sakuat tanaga manehna teh ngerahkeun tanaga luar sarta jerona. Bibirna dikawatkeun, sakujur badanna diperketkeun, bujurna diheujeunkeun lain totokan jalan getih. Di leungeun jeung awakna nu bebas kalakah aya anu ngaborobot ti belah handap. Alah sia, kababayannya, kade euy ka cipirit lur. Ceuk Sanjaya bari nungkup irungna kitu oge Kirana nurupan. Nurutan nungkup irungna bari nyikikik seuri. Berengbeng ekayana teh lumpat.
kahiji tangkal kalapa anu badag. Awakna tuluy dibentur-benturkeun kana tangkal kalapa. Kitu oge leungeuna. Nu dipalarmah sangkan pangaruh tina totokana Sanjaya teh bisa buyar. Tapi tetep bae awakna kaku, tulang tonggongna heuras, teu bisa dibengkokkeun. Kitu oge kadua leungeuna tetep heuras nyekelan gagang pedang anu geus diangkat di luhur takhta katuhuna. Heh, monyet. Sentak Ekayana bakat ku ambek ka Sanjaya. Naon, anjeun teh nyalukan diri anjeun sorangan atawa ngageroan ka batur? Walon Sanjaya ngeyehkeun. Ekayana gegerem bakat ku keuheul. Setan, bebaskeun sia kuring tina totokan anjeun. Ulah wawanianan sia teh ngaheureukeun jalma naga hideung kawas kieu, heh. Naon hebat na naga hideung? Naga nu geus tutung baling ge. Kunaon anjeun nyombongkeun naga hideung di hareupeun kuring? Yeuh, lamun bener jalma naga hideung eta kuat, sakti, gagah sarta jagoan. Pamohalan ngarenghik-renghik menta dibebaskeun totokanana. Kawas anjeun. Seuneu amarah Ekayana beuki ngagedur. Tapi manehna teu bisa majar kumaha. Ngan ukur bisa maksakeun tanagana pikeun ngabebaskeun badana bari jeung teu mawa hasil. Lamun anjeun bener-bener lalaki sia, bebaskeun totokan di awak kuring. Hayu urang tarung tepi ka 1000 jurus secara satria. Cabut pedang anjeun, urang tarung ngagunakeun pedang. Ah, embung kuning malah haroream ngaladenan jalma nu ngolo hungkul mah. Loba ngahuntu. Sok we atuh. Kieu we atuh tangtangan anjeun ku kuring bakal diladenan. Lamun anjeun sanggup ngabebaskeun diri anjeun ku sorangan, yah ulah menta bantuan kuring. Dasar edan, banci, cengeng sia, leutik burih anjeun teh. Ekayana ngahaja. Mamanas ngahina Sanjaya mancing kana amarahna. Tapi Sanjaya kalah kaseuri. Anjeun mah yeuh kalah ka ngaharu-haru diri sorangan. Kalah ngahina diri sorangan lamun anjeun bener teu banci, teu cengeng sarta leutik burih. Coba anjeun bebaskeun diriku sorangan tina eta totokan. Sok. Getih Ekayana bener-bener ngagolak. Tapi manehna ukur bisa ngagremet dina hate bari jeung keuheul sabab awak jeung leungeuna bener-bener teu bisa kukumaha. Awas ya, anjeun dua anu ulah samat kaniaya. Ulah init sia ka mamana. Dagoan di dieu. Kuring bakal datang deui ka dieu manggihan anjeun duaan. Sanggeusna nyarita kitu mah Ekayana teh gancang malikeun awakna tuluy berengbeng bae lompat. Ninggalkeun eta tempat bari jeung awakna jeg-jreg sarta dua leungeunna teh masih nyeklan gagang pedang. Anu aya di luhureun tak-tak belah katuhu. Sanjaya ngagagak seuri. Kitu oge kirana ngakikik seuri ningali Ekayana lompat dina kayaan samodel kitu. Sanjaya jeung Kirana teu apaleun naon anu dipikirkeun ku Ekayana dina jero hatena. Aing teh kudu buru-buru ingkah di ieu tempat. Sabab pastina nini pasung jaga teh pasti masih ngudag-ngudag aing.
cilaka 12 lamun manehna manggihan aing dina kaayaan kawas ayeuna. Pasti babarieun pisan manehna pikeunana saing teh. Leuwih hade aing nyalametkeun diri heula. Praja Wisnu atawa Pancanaka atawa Pancanaka. Tangtuna bisa ngabebaskeun aing tina pangaruh totokan iblis ieu. Iraha-iraha lamun aing ngadu hareupan jeung eta jajaka. Aing teh kudu leuwih waspada jeung hati-hati. Teu sangka geuning elmuna lumayan oge. Ekayana terus meleteng lumpat. Lumpatna nuju ka arah Lengkob Halimun. Anu paling disieunan ku Ekayana dina waktu harita teh nyaeta papanggih jeung Nini Pasung Jagat anu bener-bener hayang nandasa dirina ku sabab murid tunggalna ditandasa ku Ekayana. Sedengkeun Kirana anu boga pikiran sejen mah harita nyarita ka Sanjaya. Manehna pasti balik ka markasna. Pikeun ngageroan jalma-jalmana. Samemeh jalma-jalmana gahideung ka dieu. Hayu urang kudu buru-buru ingkah ti dieu Sanjaya. Hah, teu kudu indit keur naon indit. Mun manehna datang bari mawa batur-baturna eukeun bae saha nu nyaho maranehna butuh batur ngawangkong bebarengan di sisi basisir. Bisi werek ngajak bebeuleuman lauk taun baruan atawa rek ngajak gapleh. Sanjaya, jalma-jalma naga hideung teh garalak, ganas sarta laluhur pisan elmuna. Anjeun teh ulah ngaremehkeun maranehna. Lamun kuring ngaremehkeun maranehna emangna kunaon? Anjeun bisa ditandasa ku maranehna. Tuluy. Lamun kuring ditandasa emangna kunaon? Ya anjeun teh atuh pasti bakal maut. Tuluy. Lamun kuring maut emangna kunaon? Anjeun ngarasa rugi kitu. Henteu. Walon kirana bari baeud jamedud. Sanjaya anu apal kana parasaan sabenerna kirana nyengir yang serikeun. Tapi ngadadak Sanjaya teh ngagoak. Aduh, kurubug. Sanjaya ngagurubug sabab cangkengna diciwit manitarik ku Kirana. Eh, geningan gelis-gelis teh galakna kawas malampir euy. Bari jebi Kirana ngagerakeun deui leungeuna rek nyiwit deui ka Sanjaya. Atuh Sanjaya gancang lompat, Kirana gancang ngabrik. Sanjaya gancang nyiuk cai laut ku leungeuna tuluy disimbeuhkeun kana awakna Kirana. Kirana gancang malas nyimbeuh deui. Atuh Sanjaya ngudag Kirana lompat. Antukna mah sapasang nonoman teh kalaka hareureuy di sisi basisir. Silih udag silih simbeuh kawas budak leutik anu keur arocon bari sareu-sareuan. Dina kayaan kitu jorela cele di basisir aya nu datang. Saurang awewe tengah tuwuh di samping jangkung make kabaya beureum. Leungeun kencana ngelek boboko sedengkeun leungeun katuhuna nyuhun ngiru dina sirahna. Eh, kenaraun ieu teh kenaraun ieu. Ih, aing mah sok mamanasah teh ibi wae. Kalah ka hareureuy geura itu. Cembokur ieu, cembokur ibi ieu. Ngiluan atuh hey. Ieu kasep ieu. Eureun heula ya meninggal jarajan heula ya. Ibi nyanak ieu kue cucur tah aya bolu nagasari terus ieu tah putri noong ali agrem surabi tah aya bandros deh. Pokona mah ieu kumpit aya kelepon oge tah. Kelepon HP ai HP. Dede pohara pokona mah. Pohara pemirsa. Wahana pamirsa kuno rojo Nabi Sarwiti sapertos biasanya urang ecageun heula dongengna. Cag urang tundeun heula di handeuleum sieum geusan sampeureun urang tunda di anjuang siang geusan alaeun. Urang sampeur deui di bagian anu salajeng najing wengi. Hatur nuhun ka sadayana para mitra kaum dangu anu parantos nyarengan akinya. Satia ngadangukeun ngarojong sarta ngadukung ngadoakeun nya ka aki oge dongeng-dongeng aki hatur nuhun pisan. Mugia sadayana tetep
aya dina ginanjar kawilujengan. Ayeuna mah akina bade maosan heula pairan sapertos biasanya acara Manasuka tepas Sunda. Anu bade kintun-kintun salam atensi mantun batanapi sisindiran mangga dina pairan ku aki bakal diaoskeun. Aya Kang Yana Suryana Cibaduyut manco cuaca cerah ki laporan selesai sona mohon diganti Roger break di copy di Roger 1134 RH Teteh Rokaya di Cianjur Mekah selalu hadir manco ki atur nuhun pisan sami-sami Teh Tini Martini oge di sore yang nah hadir aki sumun Teh Intan Ramadhani manco poko teraskan hancas Sanjaya ki sumun atur nuhun tiga rutna. Kang Unda ka panyawangan. Waalaikumsalam. Alhamdulillah rampes ki hanupis mugi sadayana daramang jembar mana gampil urusan rezeki barokah Allah. Tebih balai tinasa angkat haji umroh. Amin amin ya rabbal alamin. Satrasna Kang Anang Brahma. Waalaikumsalam ki rampes jempol dugi kalecet balas mencetan tepas Sunda. Cenah alhamdulillah yen atos medardi. Mugi banjir naengga saatnya ki. Jatinangor manco salawasna hatur nuhun. Abi doananya. Kang Anang Brahmati Jatinangor Sumedang Bandung. Mamahna Mamah Andri Maulana Karawang alhamdulillah dukar hadir ki Dubai Karawangnya selalu manco waluya urang Sunda sadayana hatur nuhun Mamah. Kang Lesmana Maulana Heded ki saurna Heded pisan jempol ngajajar raya opat setengah. Watata Sumitra watasik teh watasik hadir ki mohon hatur nuhun urang Limus Nunggal Bogornya Teh Esther Adeli tu Satyanga Bandungan kitu oge Teteh Njiti Paneglang Teh Suliani manco salawasna nyerengan akinya di Jeddah Teteh Nuraini Silvina Dewi alhamdulillah hadir deui aki mugi aki sakula warkaya dina panang tanyungan Allah Subhanahu wa taala sehat teras amin ya robbal alamin hatur nuhun amin. Kang Dimas RRK Tiga Rutna Waalaikumsalam ki haturan wilujeng medar deui pamugi sehat salamina amin hatur nuhun pinoana. Aya Kang Ade Sukarna ge ti Bandung nanya kasepuhan mancomania Kang Parel Perol assalamualaikum waalaikumsalam ki Asep Sepuluh ti Cibuntu hadir manco hatur nuhun. Kang Rahmat Hidayat oge siap hadir ki mugi akina sing sehat saurna amin. Kang Jaya Sumpena Jakarta Timur manco teras sumuhun waalaikumsalam rampes mugi aki sakeluarga sinareng mancomania aya dina kawilujengan sehat walafiat diseurkeun rezekina nu halal sang barokah ditebihkeun oge tina balaina waluya dongeng Sunda waluya ki Sunda amin ya robbal alamin waluya waluya. Teh Wiwin ti Subang Taiwan manco teras waalaikumsalam alhamdulillah wilujeng wengi ki wilujeng wengi hatur nuhun aki sami-sami. Kang Taufik Abadi Tikir Cona alhamdulillah manco sarehat sadayana amin amin. Teh Anita Parea calik bari dina jojodog enggalnya tina Kuningan. Kang Wawan Setiawan Dubai hadir manco ki makin rame wae hatur nuhun mugi aki sakula wargi sehat walafiat aya dina kabarokahan amin hatur nuhun. Bagus Setiawan di Jatihanda waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh rampes aki sumun siap hatia manco. Mugi-mugi aki sareng manco mania sakula wargi sadayana para wargi manco mania salamina sehat walafiat waluya dongeng Sunda prung ah hatur nuhun amin. Kang Bari Demit Pak waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh hadir aki saurna mohon hatur nuhun. Ti Majalayanya Kang Prabu Arjuna ti Banjar hadir nyakseni Kang Agus Somanti oge norojol manco satya langlang jagat saurna ti Palihan Garut manco mania Garut jadi kapungkur. Teh Linda Imut tah siap manco sanjaya ki sumuhun Kang Ode Mulyono ge wilujeng wengi wilujeng manco kasadayana. Der ah saurna. Teteh tami melihat ti Ciamisna alhamdulillah sanjaya tos medar deui saurna hatur nuhun sami-sami Teh Yulina Belia ge manco Kakang Sanjaya teh akiku saurna. Sumuhun Teteh Dokter hatur nuhun ti Tasikmalaya Kang Badarya Kemuning assalamualaikum waalaikumsalam wilujeng wengi kumaha ki damang alhamdulillah waalaikumsalam alhamdulillah aki sehatnya. Kang Wadarya Kemuning manco teras semuhun. Manco mania Tasikmalaya Kang Setia Budi salam manco bari ngobdut ka sadayana wargi tepas Sunda balada aki hatur nuhun. Satrasna ya aki pantun cangkurileung lepas dua di leuweung dina kadoya. Abdi nineng tepas Sunda nineng seueur baraya. Cangkurileung nakiara titiran dina hangasa. Abdi nineng dongeng Sunda hiburan panghudang rasa.
Cangkurileng nagalagar tikukur nasaliara abdi nineng kukidagar ngahibur kabalarea salambak tos kanggo aki rawuh kula warga oge baraya tepas Sunda. Hatur nuhun pisan nya aki pantun sarae pantuna ti Kabupaten Bandung Barat caket Cimahi lembur akinya. Ayah carga di Karawang mancur teras aki mugi para mancomania walu sadayana. Amin ya robbal alamin. Kang Warsa Sutisna sore yang hadir manco deui atuh biasa we ngadangukeun dongeng Sunda saeuna di channel Tepas Sunda. Alhamdulillah tos naskeun deui dongengna mugi akina sing sehat langlang jagat surah. Dongengna prung Kang Abi Tatan waalaikumsalam Purwakarta hadir ki alhamdulillah pamugi aki sakulawargi oge dina aya kesehatan lahir jeung batin. Amin ya robbal alamin. Kang Ahad Official hatur nuhun jempolna Kang Aden Jalu oge ti pandeglangna hatur nuhun hadirna Kang Rasim Haji moga assalamualaikum waalaikumsalam hadir ki muantap ki lanjut ki waluya mancomania waluya ki Sunda mugi aki sakula wargi berkah salamat sehat sababaosna amin ya rabbal alamin. Aya Kang Amin Aminuddin hadir ki mudah-mudahan waluya sadayana amin. Kang Etobri Pasuruan siap manco aki hatur nuhun. Kang Wartono Sanukri ti Rio oge manco teras. Kang Asep Suherman, terima kasih hadir manco alhamdulillah atas meradai satria langlang jagatna di channel Tepas Sunda hatur nuhun aki sami-sami. Mugi aki aya dina kawilujengan sinareng kawulya. Amin ya robbal alamin. Macan Selatan alhamdulillah bah tos meradai di antos santos Kang Sanjaya teh. Sumuhun mangga nyanggakeun nya. Kang Asep Rahmat alhamdulillah hadir manco teras aya Kang Ade Suryaman alhamdulillah tiasa manco deui. Karawang Kota Pejuang Cianjur Kota Bertempur Sanjaya Gelut Loba Menang Musuhna Ancur Siga Bajigur Cager. Aduh ampunnya saya Kang Ade Suryaman kitunya pantun ti Kang Ade ti Karawang Nana Diana Sampurasun hadir manco semuun hatur nuhun Kang Asep Sepulo ge manco prasauna ti Asep PR Cimahi. Pemirsa sadayana sakitu heula anu tiasa kapihatur aki namit mungkur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cagah hanca.